Copelna ayo 400 opat iman di genap kecamatan anu sumebar di Kabupaten Sukabumi ruksak balukar Tapi wari BPBD Kabupaten Cianjur masih ngadata imah warga anu ruksak bikin nyedekan jumlah sakum nanu kata rajang lini. Copelna ayo 400 opat imah anu ruksak balukar di genep kecamatan di Kabupaten Sukabumi nyata di kecamatan Kalapanunggal, Parakan Salak, Kabandungan, Ciambar, Ciambar. Kidang jeung Kecamatan Cidahu Imah warga Nupang Reana Rusate di Kecamatan Kalapa Nunggal jumlah naga Hontal 285 di kabandungan 111 Imah di Cidahu 11 I5 jeung di Kecamatan perakan salak 2am hari dua Kecamatan sejenam masih didataku BPBD Kabupaten Sukabumi Eta dua lelowak di Kecamatan Kalpanunggal jeung kabandungan teh Magrupa lelawok Anupang Parnana Baluarlini o 4,8 magnitudo saya korban jiwa di neta kejadian tapi aya warga nugara randapan Tatum Mesan Opatan Baluar Katinggang Ruruntuk wangunan Data hari ini dia sudah masuk jam ini itu80 rumah di Ada fasilitas eh ringan, sedang dan berat. Kemudian di Kabupaten ada 11 111 eh, rumah. Kemudian di Kabupaten ini ada kita sudah didirikan pengungsian sebanyak 313 jiwa. Sehingga eh, apa namanya kalau kita sudah punya tempat lokasi untuk si dan jumlah posko jeung tenda penguungsian bakal diadegen di sajumle lelawok lantaran Imah wargan Uraruksa Kulinite summeembar di sajumlain Kecamatan. Ditikitu bantuan piken para korban mangrupa kabutu pokok jeng pangan sejena bakal segancang nadi sumembarken ka Etalalowok Budi Setiawan Bandung TV.